Tapi bagi ibu-ibu saum sunat izin suami, Anda mesti paham. Ya, ibu-ibu, ibu-ibu mah hapuntennya pergi haji, pergi umroh harus ada mahram. Perempuan pergi keluar rumah harus izin suami. Perempuan tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami haram hukumna. Tah, awewe mah kitu. Puasa sunat teh kudu bebeja ka salaki. Komo deui unyak anyuk sia ieu dengekeun seuteuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa addala tarkiba khalqihi bi taswirihi wajayana suratal insan bikusni takwimihi wa amarahu bitasin kullukihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la bi uluwihi wa izatihi wa asyhadu anna wa maulana muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li jami'i khalqihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu si'arul islam min dulmatil kufri wa kubakihi amma ba'd. Faya ayuhal hadirun, ittaqullah aqbilu dinnal islam fa innaku haqqun wa qayruhu dalalun wa kufran. Al-mukarramun para alim ulama, warasatul anbiya, guru-guru urang sadaya, para sesepuh pondok pesantren, sesepuh majlis taklim, sesepuh madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, sesepuh taman pendidikan Al-Quran, sesepuh masjid jami, mangga dina ieu wengi urang sami-sami doakeun muga-mugi guru urang sadayana diparaoskeun yuswana, kumargi urang masih memaryogikeun elmu-elmuna. Pangaresa sesepuh pondok pesantren Al-Ihsan Kiai Haji Maman Abdurrahman, pangaresa Bapak Miftahud Hudin selaku Direktur Surundeng Capkoki Jaya, oge pangaresa Bapak Kardili selaku Direktur Ude Galendo Putra Bungsu, urang sami-sami doakeun muga-mugi mantenna bisnisna sing langkung berkah. Kalayan karyawan-karyawati nage sami dipasihan kabarokahan. Sebelum tausiah dimulai, nada dihapunten, urang sami-sami maca sholawat nariah tilu wangsulan, kuasilah padilah kautamaan maca sholawat nariah, hajat hidup urang dikabul ku Allah. Mangga sami-sami maca sholawat nariah dina manah masing-masing. Allahumma sholli wa sallam sholatan Allahumma sholli sholli Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sholli sholatan. Hatur nuhun kana pembacaan shalawatna. Bapak miwah ibu,
Satuacan ceramah dimulai diawali dengan permohonan maaf. Bilih bising kin dina waktos ngaos. Aya kata-kata anu teu berkenan, satur anu teu kaukur, reka basa anu pasalia. Laku lampah anu temernah dugikeun ka aya salah sawios jamaah raheut manah. Ulah kirang-kirang ageung ngahapunten nada jembar pangampura wening galih anu dipamrih. Rukman adalah manusia biasa. Tangtos abdi seueur kalepatan kahilapan. Urang yakin kasampurnaan hanya milik Allah semata. Dajjal mikmah pansaya awan teku maha basa leres. Palawargi sadaya. Ayat 12 jalmi anu sok didoakeun ku malaikat-malaikat Allah. Bapak kedah yakin anu ngadoakeun malaikat-malaikat Allah anu tingkat ijabahna tinggi luar biasa, hamba anu soleh tur taat ka Allah Subhanahu wa taala. Maknya teu kabita. Saha wae jalmi-jalmi anu didoakeun ku malaikat-malaikat Allah. Anu kahiji jalmi anu wudu heula memeh kulem. Al wudu qabla naum fahuwa indallah sakitut. Barang siapa orang yang berwudu sebelum tidur, apabila dia wafat, wafat dalam keadaan sakit akhirat. Sunnah memeh kulem wudu heula. Malaikat ngadoakeun ka jalmi anu wudu heula memeh kulem, angkat derajatnya. Karuniailah tur jaga raksa eta kulemna jalmi anu gaduh wudu tina mangrupi kajahatan jin sinareng manusa. Jadi sunnah memeh kulem teh wudu heula. Urang ahli sunnah wal jamaah kedah ahli ngalaksanakeun sunnah tartib dina kahirupan sadidinten. Upami pupus dina kaayaan gaduh wudu, pupusna ge dina kaayaan sakit akhirat. Iskariman au mutsahidan, urang kedah hirup mulia kalayan pupus dina kaayaan sakit, ulah nikahkeun ka hirup hina maot qabil. Sakali deui bade naukidang, bade kulem teh wudu heula. Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nikah sinareng Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Dipasian murangkali nuwastana Hasan sinarang Husain. Nalika bade dipasian asi ku ibuna, terlebih dahulu Siti Fatimah mensucikan diri memeh masihan asi kapala putrana. Ka ibu-ibu, di mana bade masihan cai susu, cipinal ka murangkali berwuduklah terlebih dahulu. Osok memeh nyusuan budak kudu heula. Jadi memeh kulem wudu heula sebelum memberikan ASI berwudu. Al wudu qabla ta'am yamfil fakri. Barang siapa yang makan tapi diawali dengan mensucikan diri, moal fakir, moal miskin dina kahirupanana. Sunnah memeh tuang wudu heula. Ilmu teh luas, bah. Mata kedah daek Bandung Kuping, tolabul ilmi, kajian-kajian islami. Dari yang tidak tahu jadi tahu, dari yang lupa jadi ingat, yang tidak paham jadi uninga. Penting tolabul ilmi, si horeng si mana horeng, geningan ilmu teluas. Jangan merasa puas dengan ilmu yang telah dimiliki. Memeh kulem wudu heula, memeh tuang wudu heula, memeh menyusui ge wudu heula. Ibu asok memeh kulem wudu. Pelembab, cuma nek sarete pelembab. Masker malam, nek sarete Wardah. Mustika Ratu. Garnir. Olay. Pon aya teh pon. Anu beureum 36 nu koneng 28. Jadi bade kulem teh wudu. Bade tuang aya tukang tani. Wa tizaratan lang tabur, tizarohna anu barokah.
Ladang tani kabeli mobil Camry model Kiwari, ladang tani duitna salamari HP BlackBerry, ladang tani bisa ngalaksanakeun ibadah haji gaduh garwa gelis model bidadari. Ulah ladang tani rugi timbul daki nu didaang huni pamajikan hiji bari ciga kunti. Memeh ka sawah teh wudu heula. Memeh ka sawah teh wudu. Panabi ge melak korma, korma nabi teh sae sanes kanten azwa. Subhada kues mia-mia hada tamar mananya kurma kering rutob makna kurma basah. Kunaon nabi melak korma hasilna luar biasa kacida saena. Memeh pepelakan, memeh bercocok tanam, wudu heula. Supados langkung barokah tani na amalkeun memeh ka sawah teh wudu. Osok memeh ka sawah wudu. Udud memeh ka sawah teh udud. Memeh ka sawah teh udud. Matak sawah lega ge bea teh ku keong. Bade bercocok tanam berwudu. Bade tuang. Ada pedagang? Nah, 9 dari 10 pintu rezeki itu ada di dagang. Saya kasih tahu. Pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Tidak boleh mengurangkan timbangan. Tidak boleh mempergunakan sumpah palsu. Tidak boleh menawar barang yang sedang ditawar oleh orang lain. Biar ada keberkahan dan ketenangan antara pembeli dan penjual. Tidak boleh mempersulit dalam jual beli. Nusok ngehese-hese tah dagang jeung tani rucit ka dituna. Makanya bapak dan ibu mohon maaf sebelum berdagang berwudu. Nabi itu pedagang betul diberi gelar al-amin terpercaya. Jadi pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Tidak boleh mempergunakan timbangan palsu. Hei, tidak boleh mempergunakan sumpah palsu. Teu meunang urangan timbangan. Tidak boleh menawar barang yang sedang ditawar oleh orang. Itu cenah wudu heula tah pagawe-pagawe teh meh berkah dagangna. Da ari dina Islam mah lain namahan masalah harta mah sanes. Bapa uninga wa ziyadah tangpil ilmi, ziyadah artinya bertambah. Anu kudu namahan mah ilmu. Ari harta mah punten sanes namahan. Wa barokah tangpil rezeki, harta mah barokah. Namahan ge bade naon ari janten musibah mah. Sa'labah Khatib Al-Ansori keur miskin getol ibadah. Sa'labah berlimpah harta lalai teu ibadah. Indikator hartana teu barokah. Dagang mah saeutik mayang barokah maslahat manfaat eta daripada omset target tercapai tapi tidak berkah untuk apa? Makage syukuri we nikmati apa yang ada. Nya. Loba omset gerek naon aya loba hutang mah. Saeutik yang ai gede bati paneh tanu barokah nu mangpaat nu maslahat mata kudu heula pedagang teh alusna wudud. So gableng salah kita da sakapeung mah duh an wudud bae dicaram ulah ngaroko molotot mata pamajikanna teh begang da dipolototan wae. Pariksa ka bidan normal, dicek ka dokter eueuh panyakitan. Asa ku panasaran, awak teh begang-begang teuing. Dirongsen teh ka rumah sakit, asup teh ruangan radiologi. Hasil rongsenna teh jelas, gambar salaki keur molotot. Sakali ini bade naukidan, bade tuang, wudu. Bade kulam, wudu. Bade kasawa, wudu. Bade dagang, wudu. Bahkan hapunten, nalika orang bade bersenggama sareng istri, wudu heula. Awali dengan yang baik, insya Allah hasil akan baik. Hei, ngalap suka kanu jantan garap, garwa ulaku nafsu. Tapi harus berdasarkan ilmu. Atuh cenah kiai, bener antar kulit yang pamajikan batal. Oh bukan masalah batal. Hikmahna ngalap suka ka istri teh ku ilmu nyaeta wudu heula kitu. Ya menek sare teh nok meri dikocek make spirit. Mata kudakna teh kitu we kudal gadil teh daek cicing.
Kata kumaha adonan segala rupa gitu. Arera paradah ih geus kolotik kituan. Jadi bade kulam teh wudu kena lain irek. Mata kudak reteng ngurak we ngeningan. Sakali deui bade naukidan saha nu didoakeun ku malaikat-malaikat Allah teh? Orang yang berwudu sebelum tadukikeun ka wafatna urang teh atuh gaduh wudu besok nih hari Selasa kan berwudu dari mulai sekarang mau tidur sampai besok mau tidur lagi istiqomah mudawamah kontinuitas kita mensucikan diri berwudu salah adalah amalan sunnah yang sering kita lupakan berwudu setiap waktu. Dua, siapa saja yang didoakan oleh malaikat-malaikat Allah. Yang kedua adalah orang yang menengok orang sakit. Ibu papa di bumi ke tempat anu tedamang birohmatillah. Ketika pulang dari tempat orang sakit, wal magfirah, angkat derajat kemuliaan, ampuni dosa. 70 ribu malaikat ngadoakeun kajalmi anu sok menengok orang sakit. Mata kudu geten hidup bermasyarakat. Tak etak anu disebat masyarakat marhamah, aduh saling menghormati, saling menghargai. Lamun keur gering datangan, doakeun, ringankan bebannya, penuhi hajat hidupnya. Kitu. Ibu teu damang sanes, cobi ieu baca zikir Nabi Ayub, atawa napi ieu baca shalawat, syifa, sing engal damang sakumaha bihara-bihari supados urang tiasa kempel di madrasah, tolabul ilmi, tak eta. 70 ribu malaikat ngadoakeun kajalmi anu menengok orang sakit. Dabah lama geningannya selenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang beja tidak bisa dipercaya. Namun tatangga baraya pagawe atawa panyawah gering atawa nepi ngajuru ngalalongo ke geningan dunungan nate perhatian lain saukur tanaga nahungkul. Datang ke geningan da ngajuru pan pamajikan ananya aya nu bawa bodeng geningan. Bodeng nu paranti nu ngajuru nu amis-amis geningan. Wajit kacang hejo mawa galeno, mawa sarundeng, besok hayang barang daang, panung aja rumah geningan. Didoakeunnya, ieu murang kali seti jantan murang kali anu soleh, anu soleha, anu sabik. Hartosna sabik teh anak langkung mulia tibatan idung bapak. Amin, hatur nuhun. Tuh, bermasyarakat. Ayo nama boro-boro ngalongok anu gering, anu bersin ke dijauhan kumanehmat. Batuk di pelototan, marerong, ayo nama kanu batuk, kanu bersin teh. Da yang dijauhi mah bukan orangnya, penyakitnya. Yang mesti dijauhi itu siapa? Penyakitnya, bukan orangnya. Ibu kudu geten, ya kanu tedamang teh, 70 ribu malaikat ngedoakeun. Apabila kita datang diundang, ibu birahmatillah wal magfirah. Sok aya geuningan tatangga anu nyunatan, tatangga anu hajat, pan dionangnya nyaramungan. Datang ibu teh lillah karena Allah, eta teh kenging. Hei, derajat kemuliaan diampuni dosa, lamun teu ngomongkeun nu hajat. Ima ondang-ondang ngomongkeun. Ibi geus kaonangan acan, uang geus kaonangan acan, ieu urang mah karek balik ngabejaan dagingna liat. Ari daging hayang hipu, ari mere 5.000. Mata kelamun hajat merekan we selamat datang wilujeng sumping mohon doa restu 100.000 hipu 5.000 liat gitu we. Lima dagingna hipu jerukna mandarin sauna cenah raja sere hajatna di hotel. Kateringna ngararena nganyakalnya ih harari pu dagingna kawina ieu geulis-geulis ka aki-aki. Aya daging hipu panganten liat. Aya nu kitu. Aku banget gitu loh. Menengok orang sakit. 70.000 malah ngadoa ka jalma anu getol sok ngalong. Gitu. Bisa dibinten we ngaos masuk pados ka amalkeun. Gitu. Nu katilu saha anu didoakeun ku malaikat Allah teh? Jalmi anu makan sahur. Sa inna aibil makna harfu taukid
Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasakhirin. Sesungguhnya Allah dan malaikat membacakan selawat kasaha kajalmi anu tuang saur. Tur malaikat teh ngadoa, angkat derajat dan kemuliaannya, kabulkan doanya bagi orang yang makan sahur. Bo, nu ngadoakeun ka malaikat, matak amalkeun amalan-amalan sunah teh yeuh. Sempurnakan ikhtiar, luruskan niat, milik rezeki mangke ge nuturkeun, nu penting mah nu poko-poko we heula amalkeun. Parduna, wajibna, sunahna, baik sunah muakkad, baik sunah nawafil, baik sunah rawatib, yaitu sunah yang menyertai sholat wajib. Atuh hayang usaha majeng teh disertai dengan ikhtiar dan doa. Wastainu bisabri wassalah. Nyuhunkeun tulung ka Allah kalayan sholat sinareng sabar. Sabar ai bil makna saum dina tafsir Ibnu Katsir dijelaskeun. Atuh senen teh saum tadunungan teh. Buka dunungan teh dang ngusep wae. So sakapeung mah da. Dipentan duit ku pamajikan teu gableg, na kopeah cepe jang eupan. Ari eupan inoy, tongkol, krohto, nokna ge kokonengna. Ari anak ge pamajikan daang jeung kurupuk. Cek budakna teh daripada jadi budak mending jadi lauk. Aya nu kitu. Salaki eceut. Sakali ini bade naukidan makan sahur. Ibu ingin tahu beberapa keutamaan fadilah melaksanakan saum, kita bahas satu persatu. Yang pertama saya sampaikan tentang puasa tarwiyah. Tarwiyah itu saum sunnah pada tanggal 8 Zulqa'dah. Zulhijjah. Ibu mesti paham Zulhijjah. Pada tanggal 8 disebut apa? Tarwiyah. Pada 9 itu mohon maaf disebut Arafah. Barang siapa yang melaksanakan saum sunnah lillah karena Allah. Saum sunnah pada tanggal 9 atau tanggal 8 lillah karena Allah, Allah akan mengampuni dosa kita setahun ke depan dan setahun ke belakang. Itu keutamaan saum sunnah Arafah. Barang siapa yang melaksanakan saum sunnah Tasu'a, yaitu pada tanggal 9 di bulan Al-Muharram, atau melaksanakan saum sunnah Asyura, ditambah lagi satu hari pada tanggal 11, sahajalmi anu ngalaksanakeun saum sunnah lillah karena Allah, dalam rangka saum di bulan Al-Muharram, bertepatan pada tanggal 9 atau 10 atau 11, Allah mengampuni dosa kita satu tahun ke belakang. Ageung fadilah nanti. Nyata ikir ngaji mah kadengnya nate ungek dititah puasa tanggal 8 salaki ece mah lambung lain teh hayang mah kita mah kun suul ngopi sia dua teko tanggal 8 batur saum vertigo lariut cina lain teh hayang laki aja tete ongkoh riet ari gaplek kuat tararungkul lopatan main ludo geuning eta teu riet eta ningali ludo mah teu ning sal sakapeung mah da bo orang yang makan sah dibacakan do oleh malaikat au tah saum sunat atuh tadi teh dinten Senin teh saum atuh urang teh. Beberapa padilah keutamaan saum sunnah teh Masya Allah ya Karim. Pada hari Senin dan pada hari Kamis amal kita itu diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nalika dipasrahkeun teh ajengan urang teh nuju saum panang kitu. Tapi bagi ibu-ibu saum sunnah izin suami, Anda mesti paham. Ya, ibu-ibu mah hapuntenya pergi haji, pergi umroh harus ada mahram. Perempuan pergi keluar rumah harus izin suami. Perempuan tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami haram hukumna. Tah awewe mah kitu. Puasa sunat teh kudu bebeja ka salaki. Komo deui unyak anyuk sia ieu dengekeun sia teh. Bebeja, yeuh.
Ini mali salaki usaha pamajikan ngariung sama di Bang Emok. Moal aya kamajuan mah. Transaksi ribawi apapun namanya haram gitu. Moal aya kabarokahan moal. Urang makeun bae hirup sederhana anu penting ahli surga. Daripada sohor tapi tekor bibir amucuy. Budak kandel hutang raweuy ai. Dihararolakeun sokor motor abdi maraos sekarang mobil abdi maraos cenah ieu model terbaru anyar teu karaos cenah kana tanggul heueuh kana tanggal karasa da meunang anyuk matak nyarane we kadengkeun ngajina teh da teu garena hate campurannya kana nyararane olah-olah we nu aya, olah-olah nu aya, olah-olah nu aya, manfaatkeun, syukuri, nikmati apa yang ada. Diulang nih, naukidan, siapa sih yang didoakan oleh malaikat-malaikat Allah? Yang pertama orang yang dawam wudu, mau makan berwudu, mau tidur berwudu. Hei, ibu sakali di bade naukidan, bade dagang berwudu, bade bercocok tanam berwudu. Yang kedua siapa yang didoakan oleh malaikat? Orang yang menengok orang sakit. Berapa? 70 ribu malaikat. Nukatilu orang yang makan sah. Tapi bagi perempuan yang akan melaksanakan saum sunnah, izin dulu sama suami. Dari istri nusaya makin pingkan ya, wanita yang baik. Khairun nisa iman idza nazarta ilaiha saraka. Man itu rujuknya kepada suami. Wanita yang baik apabila dipandang menyenangkan. Nah, siapa yang memandang? Suami, bukan orang lain. Jadi berdandan ibadah betul kalau untuk suami. Berdandan bisa jadi musibah. Iya, kalau ingin mendapat pujian dari laki-laki yang lain. Tah ieu teh loba nu teu ngarti. Ari kaluar ti imah gareulis ibu mah ciga bidadari ari nya hareupan salaki ciga kunti. Ari kaluar ti imah gareulis ciga ratu ari nya hareupan salaki ciga hantu. Ulah kitu ye. Cantik itu untuk suami. Itu kahayang abdi mah. Wae kemis teh lururan atuh pamajikan teh make sari bengkuang. Berbasari tata rias para bintang, marta tilar, gosok-gosok hand and body. Ini seger, salah kita usaha teh semangat. Cuma waktuna dipake, mawa sisir kerep. Prah, keperuk. So, sangat pengumandang. Kubatur ulah, kumaneh diantep. Dan salah kita mau kemana-mana, atau hari diberikan pelayanan prima mah. Ibadah menyenangkan suami teh. Malam Jumat teh spray teh ganti atuh My Love, Emerlan, Kingland, Laros, American Standard. Ieu mah spray sepandu. Urut tarigu ditambal-tambal. So, cara pengmanda eh. Tak salah kita ngusir kuai kita meureun ae ceunah kitu. Mak, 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 ulah luak deui konsentrasi ari ngaji. Dangdan, sing bener, hareupan salaki teh sing rapi. Buruk-buruk ka papan jati hade goreng salaki sorangan, menepuk aib di dulang terpencik moka sendiri. Sing rapi di depan suami teh. Ulah imah kana laki imah gara raya nya hareupan salaki, daster we nu karoko. Jangan begitu, berikan pelayanan prima kepada suami tercinta. Hareupeun salaki teh sing seungit, pasang lipstik Ines. Apon. Tiungna nu mantes Joya, Elzata, Robani, Dinai 245 teteh. Mah harupun salaki teh eh nyaeta rawag driwi ku haparantesan juga bebegik. Cantik untuk siapa? Dangdan ibadah? Dangdan ibadah? Kalau untuk su? Paham tidak? Wanita yang baik nih yang kedua apabila diberi bersyukur. Pangala gede pangala leutik mah relatif.
salakina usaha, salakina dagang, salakina tani, salakina damel ti profesi sareng menghargai dipasian resiko dapur teh disune dina mun-munan. Alhamdulillah ya Allah bapana alit ki ari barokah manfaat dituang ku murong kali soleh sareng soleha matak terkabul kana doa badage aitina riba mah mengambil hak orang lain terhalang doa yang mengakibatkan anak tidak soleh dan soleha. Biar rumah kita sempit, yang penting hati kita luas. Itu awewe nu alus mah bengak donge kebatur tetangga meuli kulkas harodang meuli atuh alangan batur meuli kompor gas asup angin dikorok teh ku salaki teu beureum teu geumeuleum kana kagamar kulkas teh tongungna jebret maneh mah hirupna teh. Batur meuli motor sing keciwis deukeut warung, si eta motorna anyar meunang nganyuk. Keun bae da moal miluan mayar. Nganyuk lah rek kontan keuna, ukurna ieu. Da nu kudu panas mah kenal pot. Ceuk kenal pot teh na jadi euceun nu ngebul. Bret. Ya, begitulah orang-orang sirik, orang lain senang dia susah. Ya kan? Jelema sirik mah kitu, batur senang susah. Tapi ketika orang lain susah, dia senang. Batur maju usaha teh, kala romen teh muja. Tong gawe bisi disulurkeun. Nah, jelema aya nu kitu teh. Sudah miskin, iri dengki, hasud, ujub, takabur, menghapus amal keur maeuh gerbana teu boga amal seep, sabab buruk sangka. Kenapa dia usahanya sukses? Ya wajar karena infak dan sedekah wakafnya juga luar biasa. Tuturkeun atuh sedekahna mun hayang maju kitu lain cara romen teu gugup. Jebret panan. Sekali ini wanita yang baik dipandang menyenang, diberi bersyuk. Suami, tolong dengarkan, istri yang baik apabila suami tidak ada, jaga kehormatan. Nih, wanita yang baik kalau suami bekerja, istrinya berdoa. Suami dagang, pamajikan duha. Salaki kasawah, ngamparkan sajadah. Salaki usaha, pamajikan usoli. Jadi, suami, istri, satu visi, satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Rumah tangga teh genah, Pak. Urang teh nyaman, ariba barengan mah. Ya mah kumaha atuh da salaki eueuh momotoran memotoran otw ari urang salaki teh sate cicing sate dangikeun warawiri malam ngidul bulan wetan sulpa selfie putap foto manu kacau teteh gara-gara kikituan teh. Kolot baheula ge salakina ka sawah pamajikan di imah nyeun kicimpring. Bener kolot baheula mah nyeun opak nyeun nye. Nya. Ieu mah salaki eueuh teh momotoran. Bari basa reuni mah nya reuni unggal poe sia. Hayu salaki teu aya teh jaga kahormatan. Ieu mah salaki eueuh ruang riung aduduna nyeun sebelah. Panari babarengan mah kieu nya salakina dagang pamajikanna duha, salakina usaha pamajikanna usoli, salakina kasawah ngamparkeun sajadah, salakina bekerja istrinya berdoa. Yang bahagia kan bukan orang lain, kita sama-sama, betul tidak? Ari babarengan mah sanajan damel kaluar kota ge jongjon da wanitanya menjaga kehormatan. Boro-boro nu jauh nu deukeut ge melang atuh da ari momotoran wae mah. Bu, ibu, salakina teh tukang tani hampuranya, salakina teh tani, salakina teh ta. Imahna ge sederhana we, gedengannya, batur make parabola, ieu mah paraseuna. Ngeluhun we gedengan, guntang gantung, pinih jakong, guntang gantung, gajih domba.
baheula malam naik sakola teh ngagoreng sangu teh sok pake gaji doma. Mata kontokna teh ayeuna ieu teh. Efek gaji doma ieu teh. Bener teh salah kita kitunya ka sawah salah kita teh. Cimah nage setengah badan, hanap temok luhur bilik curcor, cai di harerang-herang, di papayas malah mandar, kembang warna-warni, matak resep dini ngali, matak betah anu nyicingan, batur imah minimalis, panehna bilik kinis, panah imah nubeng harma ditutup kuna teh gablek, gablek, anu teh boga mama larang. Nubeng harma gablek, gablek, kawe dapurna koreng. Cek salakina teh mama, bapak angkat heulanya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Cium tangan ka salakite. Aduh. Bangga aku mah. Punya istri seperti itu. Bapak bade ka sawahnya, bade ka sawah. Uduh heula pancek ajengan ge meh langkung barokah, pan buahna tina ilmu teh amal, amalkeun. Iya bapak, atos alhamdulillah bapak teh gaduh hudu. Bari mawa teh kokoneng geuningan paranti nginum di sawah. Teh kona teh pamere, teteh tiduluna nu ka Mekah. Pan lamun aya nu ka Mekah, walimatu sapar marangihan. Balik ti Mekah teh daratang deui marawa hayam. Mun mawa hayam mah diberena teh teko. Tak gede na letik na teh kumaha hayam teh. Mun mawa enok dibere kopea. Mun mawa cau mah piung. Teu mawa nanaon mah kacang dua korma opat. Ini salah kita kasau. Mah bapak angkatnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik di jannati rumahku surga ku rumah yang dibacakan salam. Jangan kau jadikan rumah sebagai tempat hiburan. Jangan kau jadikan sebagai kuburan yang sepi dari pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Angkat salakina kasawah dalam rangka menyempurnakan ikhtiar. Hei, tidak ada ilah yang berhak diibadahi secara benar kecuali Allah. Angkat kasawah. Budak nama santren bari sekolah berding school ngarana. Pamajikan di imah sholat duha tara ruang riung ngararumpi ngomongkeun batur. Tara kuman komen anu teu puguh eueuh manfaat eueuh paedah. Lebih baik diam, diam itu emas tapi sedikit orang yang mengerti tentangnya. Hidup penuh perjuangan, tidak semudah like, share dan komen. Darengikeun tanu sok araromen. Salah kina ka mana? Ka sawah. Budakna masan? Bari sakol? Pamajikanna duha. Make mukena, we kena ti Tasik teh nya anu bordel komputer 1.200.000. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, make nyebut lapat basmalah yang baik, diawali yang baik, hasilnya akan baik. Ustadz sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Bangga aku mah. Hebat wanita salehah tah. Eta kahayang teh salaki teh aya teh jaga kehormatan. Salaki dagang teh duha, salaki kasawah teh amparkeun sajadah, salaki usaha usoli, suami bekerja istrinya berdoa babarengan rumah tangga teh ikhtiar salakina. Pamajikanna sarua ku doana. Beres urang teh ngalaksanakeun salat duha. Aitu salat naon Ibu? Ulah wakang ngadoa sing tartib jang urang mah ahli sunah wal jamaah. Hei, baca istighfar. Nah, apa Ustaz baca istighfar setelah selesai salat? Apa sih hikmahnya? Ibu, hoyong uninga hikmah beres salat maca istighfar. Bilih bisi dina waktu salat teh babacaan urang teh kurang sampurna. Tajwidna, tilawahna, pasohahna, makhrajna, sifatul hurufna. Tah disampurnakeun ku maca istighfar kitu teh. Beres salat wiridan teh hikmahna teh eta. Cuma beres salat teh lung kana teh mana cocolok, mana remote, cuma kana cocolok kana remote mah hayo. Bapak-bapak, ayo beres sholat ya ta, ulahu arwi. Wangta diru sholat, ibadah dah sholat, menunggu sholat setelah sholat. Luangkan waktu untuk ibadah, insya Allah rezeki akan berkah. Nah, tewarek ya, ti isuk usaha.
Hah? Kekeun ka jam 5 teu wareg lain. Masya Allah ya karim. Waktu na maghrib mah salat berjamaah awal waktu di masjid. Lebih baik kok daripada dunia dan seluruh isinya. Tapi maghrib ka isya mah tong uwi. Itikaf. Nawaitu an ataki papi hadal masjid sunatan lillahi ta'ala. Aksiru min tilawatil Quran. Perbanyak membaca Al-Quran. Zikir, kalimah toibah. Dugikan ka waktos isya. Cocok te? Nubeng harta uwi. Nyanya tuh numbengan mau mobil tos gaduh, serang gaduh, usaha eker, nikmat mana lagi yang kau akan dustakan? Betul tidak? Cocok numbengan tewi? Tainya nubalangsak, rek naon balik kau nanaon siapa? Coba rek naon balik. Udu-udai! Bu, beres sholat duha teh tadi teh maca isti. Baca sholawat, baca kalimah-kalimah thayyibah. Bapak mohon maaf, dalam tubuh kita itu ada 360 persendian yang harus kita sedekahkan. Nah, sahabat bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, tidak boleh dibaca ya Rasulullah sebab ya harpun nida. Carana kumaha ye, nyodakohan awak anu 360 persendian teh. Baca tasbih sodako, tahmid sodako, tahlil sodako, takbir sodako, wa kalimatus thayyibah sodako. Sholat duha juga sama merupakan sodako. Walau rokata ini walaupun dua rokaat, tah gitu hayang abdi mah jadi barokah usaha teh. Sebarang orang tadi teh poe senen anu duha heula isuk-isuk. Wudu deui. Batur duha ye duhon. So, da boga salah kita. Bu. Salah kina di saum? Budakna masan? Pamajikanna salat tuh? Pan doa salat tuh hate kieu. Allahumma ingkanna rizki bisamai ya Allah, kalau memang rizki di langit turunkan ya Allah. Lungsurkeun upami rizki di langit, lungsurkeun, dirungsurkeun rizki ku Allah kamurang kalih dalam bentuk kepintaran. Budakna teh apal imriti, apal kailani, juara musabaqah qiraatil kutub, lomba baca kitab kuning kahiji, juara musabaqah tilawatil Quran, juara musabaqah pahmil Quran. Bapakna tukang tani, pamajikan getol salat duha, budak jadi kiai, rizki langkung ti materi. Tak eta makna rizki anu luas teh. Kahayang teh kitu. Tidak boleh putus asa dari rahmat Allah. Teu ayeuna sugan jaga atuh ku anak. Ibu teh diangkat darajat teh kitu. Melak cabe jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, nu hade bakal menang, nu hade nu goreng bakal menang, nu goreng gumantung kana laku lampa. Itu. Panoba jalmi anu kitu, bapana ngangkleung dagang ka lembur batur ditanggung. Tapi ari barokah mah nya, da bapana ngajaga salatna berjamaah awal waktu di masjid. Nah, bapak tabu 12 tengider, kermujuh nembalanya rame tu baru dak bubar sekolah. Ah, bapak marek sholat berjamaah we awal waktu di masjid. Nah, itu macan pugu, ya nu pugu mas sholat berjamaah awal waktu lebih hade daripada jual beli anu can pugu. Tah, waktu na sholat teh karyawan teh cenah sholat ke masjid, ngantongan semua ayat tungtungan setiap. Ayo, buntang kantong, semua ayat tungtungan semua. Tuh salat berjamaah manung sepuku ulah sok nganya-nya nu lain ulah ngalain-lain nu nya ai nu nya di lain-lain ai nu lain di nya yeah. Bapa nu geus puku mah salat berjamaah dina kitabna oge leuwih hade tibatan dunya jeung eusina da eta mah can puku sok aneh teuing aja duha pan budakna pinter pan seueur nya bapa tukang tani budak jadi kiai. Bapakna tukang dagang, budak jadi perwira bintana, tamtama. Masya Allah, ya karim. Awali aktivitas dengan kebaikan. Pangcilu waingkana pil ardi, upami rizki tijero bumi kaluarkan, ya Allah. Panu tadi malungsurkan, anu iya mah kaluar. Upami rizki tijero bumi. Itu, salah kikir macul teh belut kala luar. Bapak tijero bumi setetetet. Masuk duha, utara duha, orai. Bu, ibu, sekali di badai naukidan, siapa sih yang didoakan oleh malaikat? Yang pertama orang yang dawam mud, yang kedua orang yang menengok orang sakit, yang ketiga orang yang makan sahur. Hei, kapura, hampura, laksanakan, amalkan. Masih ada waktu, persiapkan amal sebelum ajal. Betul tidak?
Ya sudahlah, nikmat mana lagi yang akan kau dustakan sih? Sudah diberikan kesehatan, di tempat usahanya berkah ada. Coba tuh tingkatkan kualitas kuantitas ibadah orang itu. Lu kaopat, siapa yang didoakan oleh malaikat Allah adalah orang yang berinfak di pagi hari. Ah, iya ya, di nanukilan kitab ya santri. Anda boleh baca dalam kitab Durrah atau dalam kitab Riyadhus Shalihin tentang keutamaan fadilah sedekah. Tiap subuh malaikat datang ke bumi urang dua, ya, dua malaikat anu sumping ke bumi urang, Pak. Malaikat yang pertama berdoa, berkahkan hartanya, tolaklah balanya, karuniai anak yang soleh dan soleha. Kenapa? Kenapa? Kenapa engkau berdoa seperti itu? Karena dia telah berinfak di jalan Allah. Doa anu kadua malaikat binasakan, yarfa'ullaha barakata min kasbihim, angkat keberkahan hartanya. Kenapa? Karena dia kikir dan pakhil, tidak mau berbagi. Tuh, enggak ada orang yang miskin karena sedekah, tidak ada orang yang bangkrut karena wakaf, tidak ada orang yang sengsara karena jariah. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Janji Allah sareng Rasulna Muasulaya. Itu. Tiap subuh ke masjid bawa uang, bawa gandum, bawa kurma, bawa minuman, bawa makanan. Apalagi di tengah pandemi, saat yang paling baik untuk berbagi. Ulah gara-gara COVID jadi kopet. Corona, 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 koretna kabina-bina. Kudu bageur ayeuna kesempatan. Kenapa saya bilang ini kesempatan emas? Santri, Anda baca dalam hadis, tanda akhir zaman akan tiba masanya di mana sedekah sudah tidak lagi orang mau menerima, saking sejajar pada punya. Engke mah hese tah sedekah teh ngabejaan we. Hayu da geus hese nangan pagawe, hayu lain bohong. Tukang tanul, tukang macul ngalantri ngadarakuana oge. Matak ayeuna ya di tengah pandemi berbagi, persiapkan amal sebelum ajal. Ada beberapa amalan-amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah berbaring di alam barzakh. Masa sarang sepakai Allah billahi tallahi, bapak maot, abdi maot, ngocor ya ganyaran ka urang, sanajan urang tos maot, sanajan urang tos berbaring di alam barzakh. Apa sih amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah mati? Satu. Bu. Ibu. Kuping ke. Ibu maot. Amal kan? Anu nyarengan ibu naon? Amal. Ari emas dianggo moal. Emas bade dianggo upami ibu maot. Bade nganggo gengge. Anting. Liontin. Nah, jujur sama saya, jangan berbohong. Upami ibu maot, emas kusahang ke. Ahli warisnya. Ah, ahli waris, bukan putra. Ahli. Ahli waris itu siapa? Anak. Ahli waris itu siapa? Suami. Tak emas nanti ku salakina dipakai kawin doi ya. Kawin nanti yang babaturan anak. Anu di grup WA. Ah, pertemanan menyakitkan. Matak juas ya teh emas teh juas teh. Emang ku salakina dipakai kawin. Kawin nanti yang pagawe nah. Lihat deh yang ditanggit ini. Semoga amal mampuki. Oh benar sok. Aina coba suaminya meninggal. Misalkan dia punya mobil. Dan kendaraan yang terakhir dipakai mah pasaran. Mah ada orang yang kayak naik Fortuner. Budak orang rek naik R-Eking, rek naik R-Eking. Seng-seng. Wah, saya maut mah pasaran. Pasaran mah sen-senan. Oh, sen-senan langsung pasaran mah otw makam. Makanya jangan sombong dong. Punya harta itu bukan untuk sombong. Punya harta mah untuk menolong. Jangan takut miskin. Kita diciptakan oleh Allah yang maha kaya. Rizki itu kan sudah tertakar. Tidak mungkin tertukar. Betul tidak? Pakai kudu riuh hidup di alam dunia. Jangan jadi hamba dunia tuh. Jadilah hamba Allah. Ngeriwe dirinya mah. Sion teka kejar target omset. Make kudu riwe. Sempurnakan weh ikhtiar. Ngiri kerinci mang kegen nuturken. Ya. Tah, akhirnya suaminya meninggal. Kan boga mobil ya. Dah mau alipake. Mobil nate ku ahli waris ku anak na. Ku pamajikan anak. Beres seidah. Masa idah perempuan yang ditinggal oleh suami kan 4 bulan 10 hari ya. Beres seidah na. Pemajikan nanti kawin, nah iya. Kawin nanti jeng supir, nah.
dari si hati aja kumpul tumpakan ikut supir mobil nak sete ngeri hatinya rugi itu boga amal marugi bener tuh sanajan sawahna hektaran dek lebah maut mah 2 meter makamna kalau ngadengin ubungar makamna 4 hektar deres mah maut kawin deui pamajikan teh jeung tukang macurna tak kula sakawal ku bana tersep anu beunghar korete aing teh ece kesempurnaan hidup itu bukan di baju nih, adanya di kalbu. Fungsi berpakaian itu untuk menutup aurat, bukan ingin mendapat pujian dari yang lain. Udah gini-gini tadi abung-abung baju na alus semua. Online pan mulina online offline itu sekalian. Ibu mawat mau dipake mah boe. Sengadeng yang dibungkat bungkus ku abaya. Kan ini yang bungkus aku baru kaku. Boe kabeh oge. Ai boe cek bahasa Indonesiana naon? Kain kapannya. Anda ingin tahu kenapa boe diberi nama kain kapan? Kapannya teuing aku mah. Mata disebut kain kapan? Kapannya enggak tahu aku mah atuh dah. Kapan? Boe kain kapan? Nya teuing atuh. Yang namanya mati mah rahasia ilahi. Betul tidak? Hari ini kita duduk di atas bumi, besok lusa bisa jadi kita ditelan bumi. Maka persiapkan amal sebelum ad. Bo, amalan apa yang akan mengalir? Satu, tulis. Ini banyak yang merekam nih, mohon maaf untuk tidak diviralkan. Saya terus terang saya pakai huruf kosam wallahi billahi tallahi. Saya tidak punya tim IT. Kalaupun memang saya banyak ceramah di YouTube, itu banyak yang begini. Share, masuk ke YouTube, komen, orang tidak. Masya Allah ya Karim. Padahal saya sudah datang tulus, saya sudah ikhlas. Baik pun datang saya sendiri ke sini. Saya tidak pakai sekretaris, tidak pakai manajemen. Nomor HP tidak punya, PIN BB saya tidak ada, nomor WA. Mata kudu bijak, kudu cerdas dina ngagunakeun media sosial teh di dieu ta. Bo, kudu bijak, kudu cerdas dina ngagunakeun media sosial. Ya. Namun aya berita teh tabayun klarifikasi ulah langsung share. Ilu dosa tah jelema anu sok ngashare-share berita bohong. Dengekeun. Orang lain sudah istighfar, ibu masih membuat seperti itu. Sekali ini kudu bijak, kudu cerdas ngagunakeun media sosial. Di mana salaki gering teh urus, sekali dipoto. Iya, sebenarnya kan. Ai salaki gering teh urus, lain dipoto. Sing salaki gering teh dipoto semua. Status suami muntaber. Upload coba. Satu, tulis, say, amalan yang tetap mengal walaupun kita sudah meninggal. Kang, kupinggir ya. Satu, wakaf Al-Qur'an. Barang siapa yang mewakafkan Al-Qur'an lillah karena Allah, satu huruf 10 keberkahan. Urang maot, ya urang teh maot, ya urang tos pupus. Tapi marurang kali anu di madrasah dinia, ikrona ti urang, juz amanah ti urang, Al-Qur'an ti urang. Satungtung eta marurang kali di madrasah dinia takmiliyah awaliyah, satungtung marurang kali anu sakola di taman pendidikan Al-Qur'an, TKQ atau TPQ ti urang Al-Qur'anna, juz amah ikrona, pahala nang maca ka urang. Cerdas memilih amal, mewakafkan mushaf Al-Qur'an itu. Boga duit teh tah meuli Al-Qur'an, wakafkeun lillah karena Allah. Mulian manuk boga duit teh. Moal nulungan, moal. So, sakapeung anda. Manuk isuk-isuk di manian. Pake apel manuk pada sangkan sorana ararus. Pemajikan ngagerek diantep. Aya cenu kitu. Ya. Ya tatangga ocu. Sakali deui mewakafkan mushaf al. Cik atuh memeh maot teh boga-boga amal, isukan ta meuli pikir sunnah, meuli subuhul salam, meser kifayatul ahyad, Johan Magnun Alpia, Imriti, meser Kailani, Matana jeung Sarahna, Sapinah jeung Patumulina, bikeun ta ka santri, dilogat ku santri dipake ngaji. Bapak maot, abdi maot, ibu maot, ngocor pan satungtung kitab diaos ku santri. Itu kahayaan abdi mah.
batur nu neangan elmuna ajengan nu ngawurukanana tak ibu ge kudu boga amal berlomba-lomba dalam kebaikan meuli Al-Qur'an meuli kitab wakafkeun tahlilah karena Allah. Bang Emok geus mah hayang baru kacau gara-gara Bang Emok teh sih. Ce wakaf al satu huruf 10 keber. Bapak yang sudah pergi haji siapa orang? Saya mau tanya Bapak setelah pulang pergi haji biasa dikasih Al-Qur'an kan? Orang tepan di bandara di fasihan Al-Qur'an hada hadiah wakaf lillah karena Allah kan? Kenapa kita pulang haji dikasih Al-Qur'an? Ternyata wakaf Al-Qur'an itu pahalanya luar biasa. Satu huruf 10 keberkahan. Masya Allah ya karim gitu. Ce pola hidup teh ulah konsumtif kudu produktif keun bae urang mah sederhana we nu penting amal seueur mah wawadahan teh salamari sama amal petot mah wawadahan teh penting naon merekna teh wawadahan teh salamari kaboneka ngajajar aya koropak datang di madrasah nyangeyeng lain di usiaan sarwana jeung salakina salat jumaah datang koropak teh molor koropak jauh beuntah mata koropak mah tara macet mah lolor satu siap saputu satu apa mewakafkan mushaf al Anda boleh baca itu hadis riwayat Al-Bazzar. Anda boleh baca nanti setelah pulang dari sini hadis riwayat Al-Bazzar. Ada beberapa amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah berbaring di alam barzah. Yang pertama adalah mewakafkan mushaf Al-Qur'an. Adapun yang kedua, melak tangkal. Ulah dipakai enteng melak tangkal teh, menanam teh ibadah, meruksak teh musibah. Marukaran kumaha salanting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang bejati nu bisa dipercaya. Dah kolot baheula mah hareupeun imah teh kibling jeung daun wera. Da eta teh simbol nu banu eling jeung nu banu era. Iraha baheula banjir, iraha pemanasan global, iraha cuaca ekstrim. Hayo. Wah baheula mah banjir. Naon sababna? Begitu datang hujan teh langsung ngana taneuh kana daun, tina daun kana ranting, tina ranting kana batang, tina batang kana akar, resapan tanah seimbang. Iraha baheula banjir, baroga tangkal hareupeun imah. Ayeuna mah pager paluhur luhur samang hareurian. Tatangga ge teu kabagean panon poe teh da. Halangan ku pagerna. Wah poe ge tara garing seuseuhan teh da kahalangan panon poe teh. Dengar kan tanu pak kenal luhur sih. Bahula maki beling jeung daun merah. Harapan imate sawoknya. Rambutan. Kapan manfaat. Ker pelora, ker fauna, ker kehidupan. Cuaca tidak ekstrim. Lain bohong bahula mah. Marukanan ajengan hampura. Melak tangkal ke ganjaran ageung pisan. Tah. Menanam itu ibadah, meruksak itu musibah. Dan ruksakna alam dunia di muka bumi, di daratan, di lautan teh akibat ulah manusia kene jang teh. Nya. Matak buanglah sampah pada tempatnya. Sok piceun ka sampah kasusukan sia dengekeun ka sasia. Perbuatan tidak terpuji anu sok piceun sampah kasusukan darengekeun sagala. Tuh karunya sia nu di wetan balanyir. Lung-lung ge karesek teh kana susukan. Urang nyaho. Baheula mah bersih, di wahangan model kieu teh beunteun singok boko, engkang-engkang. Bener baheula mah engkang-engkang. Nah, ajeuna dina cai make aya engkang-engkang nandakeun caina teh bersih. Keur leutik baheula mah engkang-engkang guyur. Resek, we karesek. Ruk we, urut soptek ge gareuleuh aing. Buanglah sampah pada paham tidak? Harus peduli dong kepada lingkungan. Menanam itu ibadah, meruksak teh musibah, melak tangkal, gede teh ganjaranna teh. Nu katilu apa sih amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah berbaring di alam kubur? Ngadamel sumur, Kang, ngadamel sumur. Panharapan imah teh baheula mah aya sumur di tima. Laki tukang tani, ini ibu rumah tangga. Nyeun sumur, inget kene? Tatangga teh ngalacai giningan make dragon beh dieu mah. Beh dieu dragon teh baheula mah da di tima dikarekan giningan nya.
ngalacai, oh paingan pun aki barokah tukang tani incu jadi kiai. Gak ada peduli atuh ke masyarakat teh. Ayo nama cai batur saat cawi maneh subur digemuk sama dragon oke. Sebahil dasar. Eh lain bohong bahwa lama ngadamal sumur. Harapun bumi teh mangpaat maslahat ke santri ngalaleut. Ibakna segala rupi. Urang ngaracai teh ka mahaji we cenah ka mahaji caina herang teu saat-saat muasa atuh udah dijaga diraksa ku Allah. Naha pan mere mangpaat keur tatangga keur masyarakat. Ada mah sumur Kang, Kang. Hei, nyin sumur coba. Mun kontrakan isi mah hayo. Wah ya tungtungna kontrakan. Engselna teu deui tah. Lain ulah babana sagala rupa ge aya aturan dari harta kita ini ada hak orang. Itu ngadamel sumur, melatang, mewakafkan musab al. Sareng anu katilu tah nu kaopat naon sih anu ngocor teh ngadamel masjid. Aki urang hek dagang ditanggung. Nini urang ibu rumah tangga, aki urang tukang tani, tapi bisa ngewakafkeun masjidnya. Tak ina masjid jami meren wakaf teteh di akiti nini urang palangkos daraya satungtung eta masjid imaroh na idaroh na riayah na makmur ngocor pahala na tak usaha teh kudukil yang hampura ya di pasian kadedeh jengkanya ayah rencangan sami dagang kudu ayah nawa itu kudu ayah motivasi naon ya program na supaya sangkan semangat dina usaha na abdi mah ajengan tahun ieu teh hoyong ngadamel madrasah dinia salokal ngadoa we ka Allah ya Allah pasian abdi rezeki usaha abdi sing lancar abdi teh hoyong ngadamel madrasah dikabul ku Allah ngadamel madrasah pan satungtung madrasah dipake ngaji meureunna heh satungtung masjid dianggo ibadah ngocor tuh ulah orientasi pribadi tuluy kudu aya keur kepentingan umat. Ada mal pasantren, ajengan mah tah ngabukanana, atau santri tah anu sarakolakna jeung pasantrenna, tah urang nu beunghar, nyata danana, ibu doana, hadirna, ngadukungna, jadi bersinergi sadayana. Hei, yuk, ulang-ulang coba, kita lu bating ke Bang Emok. Bu, ibu, ngadamel sum, ngadamel sum, melatang, ngawakapkan al, ngadamel mas, tuh tos opat. Nah, onde cina jangan lu bakal ngocor sana jangan orang para kaya. Doa anak yang soleh, lain doa anak lu benghar, kina kita bangke, lain doa anu pinter, pinter ke, benghar ke, tuh soleh mah keur naon, tuh boga ke, ay soleh jeung soleha mah ngeunaheun. Tah kitu pentingna boga budak soleh jeung soleha teh. Bapak beunghar indung beunghar mah anak mah sok jadi raja teteh. Tok bapana beunghar indungna beunghar anak mah jadi raja. Bapana balangsak indungna miskin anak beunghar wadah dasar agama indung bapak pan jadi babu. Ngal isu indung teh nganterkeun incu ka TK. Jadi ayeuna teh ninina jeung incuna teh sakelas di PAUD. Mana aya PAUD huisan. Dibalik boga duit GBH aku incu dipake meuli lauk cupang. Cupang bandera 8.000. Oh, cupang adu 10. Cupang koi. Bu. Ibu. Sekali deh ya, diulang. Diulang nih saya ulang. Satu. Mewakafkan musab al. Ngadamal. Sumur. Melatang. Hei, ngadamel pasan? Hei. Mas? Hei. Madrasah dini? Ya. Majlis tak? Hei. Oh, amalkan. Jadi orang teh gitu tak? Hei, dina usaha teh di program. Abdi mah, oh, hoyong ngadamel madrasah. Oh, abdi mah hoyong majlis taklim. Malah kamari mah ayah rencangan. Pak Ustad, abdi mah ayah niat nawa itu hoyong ngaumrohkan. Muazin, doakan. Abdi teh usaha nasing majeng, sing barokah, sing maslahat. Kakobul. Akhirnya tukang azan, muazin dipergikan umroh wa alhamdulillah. Jadi ayat target, ayat motivasi itu. Kana gadean, bukan duit kana gadean semua. Tuh di Cianjur ayat mereka gadekeun kanang domba, sarek mah.
Diulang-diulang lah, kita kembali kepada yang awal. Siapa yang didoakan oleh malaikat Allah? Orang yang berwudu sebelum tidur. Orang yang melaksanakan saum sunat. Sahur ya sahur, sahur. Yang ketiga, orang yang menengok orang. Yang keempat, orang yang berinfak di jalan. Tak gitu. Enying-enying ke masjid, anak artot, gandum, kurma, makanan, berbagi. Berkah terus. Ayah tukang cukur, Kang, di abdi. Tiap hari Jumat dia gratis, Kang. Tiap dinten Jumatnya gratis. Terutama kamu barangkali anu yatim, anu fakir, anu miskin, mangga teu kedah mayar tina kawitna hiji gaduh tempat jongkok cukurna, ayeuna tos gaduh di mana-mana berkahna. Tah, ku infak, ku sedekah, ku jariah teh luar biasa. Majeng ngeneh teh. Aya nu di tukang parfum, tukang parfum sami infak, sedekah, jariah, bikin paket nasi di hari Jumat dipasikeun ka pemulung. Jadi dinten Jumat teh anjeunna mah ngadamel kotak nasi teh 10 siki, 20 siki, 30 siki dibagikeun ka pemulung, ka tukang beca. Ayeuna alhamdulillah majeng. Kamari ngakeun ning haos di bos inyuk. Sok buka bagi ka anak yatim, ka fakir, ka miskin, majeng dugikeun ka ekspor ka luar negeri ta tina inyuk ge. Hayu ku barokah mah. Nya, mata jangan takut miskin. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Tuluykeun acara kieu teh, insyaallah langkung barokah. Itu. Tak ibu kek itu lah putus asa tina rahmat Allah. Naon atuh kahadean teh yeuh memeh maot teh eta kahayang abdi. Bapak dan Ibu, sebagai materi terakhir, siapa lagi yang didoakan oleh malaikat-malaikat Allah? Kupingkeun dia. Orang yang melaksanakan sholat berjamaah awal waktu di masjid. Nah, ketika zaman Nabi, kalau ingin sholat berjamaah sab yang paling awal itu diundi, Kang. Di Qur'an, kubanding ageng padilatna. Ya. Jadi sab yang paling baik itu sab yang paling depan. Sab yang paling baik itu sab yang paling awal. Dugikeun ka Allah sareng malaikat, emang macakeun sholawat keur jalma anu ngalaksanakeun sholat berjamaah sab yang paling depan. Mata kayong barokah berjamaah. Hati-hati, Pak. Lamun taradaek sholat berjamaah bakal diangkat keberkahan hartanya oleh Allah. Gitu. Debah lama masih kita gitu, mewah model ayeuna, kupalupu, kupapan. Tapi pan rame imaroh idaroh di ayahna, malakmur. Naradom kena tike eling-eling dulur kabeh ibadah ulah campoleh berang peti ulah bisina kaburu. Beres sholat ki carurik baheula mah lain emut ka dosa irunge kacepet palupu. Masih kita ini mah alalus menjulang tinggi mencakar langit di atas sirap di bawah permandani make karpet make neon mana eusina mana maghrib tilu jajar kata gemun persib teu main. Coba maghrib tilu jajar, isya dua jajar, subuh duaan ngajajar. Muadzan eta anu komat imam makmum ente ka mana ente udud batur salat teh kakarata kana galar mana kuncung mana kuntung. Kang, salat berjamaah. Nih ingat ya, abdi kadeudeuh ye ka nyaah. Waktuna salat urang kali pada masa daena ka masjid insyaallah sok amalkeun insyaallah barokah. Tos we anu geus puguh we itu amalkeun. Nu eta macan puguh jual beli model itu macan. Sok, karyawan sadayana ngatepan 12:15 menit satu azan zuhur, rengsek. Mungkin tos beres salat berjamaah mangga urang sasareng ngandamel deui. Itu dudungan ngajak ka hadean mah. Berkah usahana insyaallah. Nah, pan ngajaga ngaraksa salat berjamaah. Tah eta nu sok didoakeun ku malaikat teh. Orang yang menjaga sholat berjamaah 5 waktu di mas. Anda baca dalam kitab satu persatu ini saya bahas. Barang siapa yang melaksanakan sholat isya berjamaah awal waktu di masjid, bapak melaksanakan sholat isya berjamaah ya di masjid, itu sama dengan melaksanakan sholat malam 1/3. Tapi barang siapa yang sholat isyanya tidak berjamaah di masjid tanpa ada uzur syar'i, termasuk kelompok orang munafik, dengan itu saya nutup ke masjid tadi isya sob. Ulah dipake nyeri ya ngaji ya.
termasuk kelompok munafik tah lamun jalma teu ka masigit tah. Subuh bapak berjamaah lagi lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya itu dalam sholat sunnah 2 rakaat sebelum fajar, 2 rakaat sebelum sholat subuh sudah lebih baik daripada dunia dan isinya, apalagi sholat fardunya. Ulama sepakat tidak ada keraguan padanya. Nah, isya berjamaah, subuh berjamaah seperti melaksanakan sholat malam sepanjang malam. Jaga tah sholat 5 waktu berjamaah, insya Allah berkah kehidupan urang. Kudu make wae contoh. Mekah, padang pasir, tandus, jarang hujan, demi Allah, ai jam-jam tidak pernah kering. Ayo, garing teh cai jam-jam. Keutamaan sholat berjamaah, tak. Di urang halodo tilu bulan, modal gampang, obe hese. Ya, Pak Haji, padang pasir kan di Mekah, tandus, luar biasa, ari onta, ai doma, arageung, ai berkah mah, walaupun makan debu, betul tidak? Berkah coba jukut loba di urang itu barokah doma baregang nu ngaritna leuwih begang ti doma. Saya besok telepon besok bos Galeno ditelepon babi bos Sarundeng ditelepon, tolong jaga sholat 5 waktu berjamaah seluruh karyawan untuk melaksanakan sholat berjamaah waktu di masjid biar ada keberkahan, sampaikan. Ya, hoyong didoakeun ku malaikat jaga tah salat berjamaah 5 waktu di masjid, insyaallah berkah. Kitu. Bapak Aina berwudu ya di rumah, berwudu. Perlahan dengan kepastian tidak tergesa-gesa. Salat sunah tahiyatul masjid. Masyaallah ya karim. Pahalana sarua jeung ngalaksanakeun ibadah haji dalam keadaan kain ihram, baca tah kautamaan salat berjamaah teh. Ageungna luar biasa. Itu cuma di bejaan teh unguk Allahu Akbar Allahu Akbar cepat majikan teh adan heueuh lain koma cenah lain ini ya cenah mah udud saudara di papatahan bapak salat subuh teh ye dihadiri oleh para malaikat salat subuh teh padilah keutamaannya luar biasa, ayo bapak salat subuh berjamaah rek kumaha beurangna rek kumaha sorena lamun subuhna geuningan dimimitian ku awon, ayo awali aktivitas dengan kebaikan dengan melaksanakan salat berjamaah di masjid sangkan siangnya sorenya lebih baik, buru bapak ke masjid berjamaah bapak salakina teh leuwih teu nyaho gede ganyaranana asam urat. Manya asam urat kungal komat. Aduh asam urat. Aduh. Rematik, aleh ya Allah, nya dari satulang seni. Kamasigit rematik. Kamasigit asam urat disampur nguseup lumpat. Katanya rematik. Tapi geuningan kana tungtung jeung-jeung mah aceh kasung. Are kitu wae hirup teh ieu. Masjid teh paling mana Bu? Di dieu teh masjid teh paling mana sih? Itu sanes. Caketnya ka ti Bumina teh teh caket teh. Saja moal. Mun ceuk urang rek naon nya eta ka masjid geus sakitu deukeut. Lamun rematik pan boga motornya euy. Boga mobil pake ceuk urang mah nya mun bener-bener rematik. Nyata sakapeung mah sok kesel ka salah kita. Geus aya kieu lah aing mah daripada husa SMA anjeurkeun kana Grab lah. Paling 2000. Lain seuri sedengit kan ka masigit. Ki anjeurkeun kana Grab. 4000 paling geus dinya ka dinya mah teh. Sok sakapeung mah asa kurang jarak rendah. Balesan deui. Besok kalau saya enggak kan ke kantor, saya mau nginep nih, pengen lihat sholat subuh berjamaah. Nah, kalau besok ngantor saya mau nginep yang ningali dak subuhna teh kumaha. Oh, depan hasilna teh beureunan eta beureun amal. Coba jujur nih di kampung ini orang meninggal disolatkan di mana? Keke ai nu maot dia disolatkan di mana? Di masjid. Ai keur hirup tara ka masjid. Ari ngeut maot pangharepna. Oh, sia mait mah diharep. Sok. Oh, diharap batu ngagoler nangtung si eta mah nya batu nangtung manehna ngagoler bener teu duh kaeranya jelema teh aya keur hirup tara ka masigit aya geus maot pangharepna
bagi nggak koler. Tapi dah karpet kenyahun, begitu datang mangit, mang, kemana wae, tuh. Jadi saya tahu maka masih kita sakali we bubuhan maut. Ayah tuh gitu. Tae, tate minantu ojo. Bu, ibu, sholat berjah, awal wak, dimas, masya Allah ya karim kan, tata kunci-kunci keberkahan deh, itu. Saya mau kasih tahu lagi nih kepada akang, ada beberapa amalan-amalan yang akan mendatangkan rezeki. Yang pertama memperbanyak istighfar. Yang kedua tolong ini diamalkan menyambungkan tali silaturahim. Adapun yang ketiga, mohon maaf sekali lagi, jaga sholat lima waktu berjamaah di masjid. Adapun yang keempat yang bisa mendatangkan rezeki yang tadi sangka, pintu-pintu rezeki akan datang kepada kita. Di antaranya mohon maaf perlu Anda sampaikan, yaitu berinfak di jalan Allah. Sok amalkan sholat berjamaah awal waktu di masjid. Dan mualami atau bucu kurang mahal itu. Wah, ganong itu, grab mah ganong. Saya buruk di ganong. Ais atau ais pakai samping kubat tadi tutup. Rematik wae mah. Susuk sakapun mah, kesel. Nah itu bukan salah kita, kesel. Bu, udah berapa nih? Satu kan sebelum tidur berwudu. Yang kedua menengok orang. Yang ketiga? Yang sahur. Yang ketiga, yang keempat berinfak di jalan. Nu kalima yang menjaga sholat lima waktu berjamaah, itu orang-orang yang didoakan oleh malaikat. Sadayana teh aya sholat teh teh 12 baru 5 ya, berarti sore jadi 7 takang ke raja pula kasasaha. Lain naon meh ngeunaheun sarerea atuh naon urang oge ngaji pan perpasal bener teh kan aing ngaji geuningan tur perpasal itu langsung lah kayak nyaho 12 teh urang ge lila teh dia hapulannya bosnya yang ke raja pula kasasaha. Jadi supados hanca, Pak. Ya, jangan lupa ya, besoknya diamalkan, Pak. Mulai hari ini kita akan tidur kan? Berwudu ya. Insya santri didoakan sing sehat. Dalam rangka Hari Santri Nasional ya. Ya, santri sehat Indonesia kuat. Didoakan sing sehat. Rupina sakitu nu kapihatur berarti hapunten kasadayana teu tiasa diterangkeun. Insyaallah kaping 1 Desember ge engkin abdi aya jadwal urang teraskeun materi anu sanesna. Doa abdi doanya, Pak. Doa abdi Bapak didoakeun sing langkung berkah usahana. Ibu sing sehat. Sing tiasa umroh. Sing tiasa ngalaksanakeun ibadah haji. Terima kasih kepada pemuda Pancasila ya yang turut mendukung acara ini. Semoga bapak-bapak semuanya saya doakan sehat selalu. Amin. Tolong sampaikan salam hormat kami kepada ketua pemuda Pancasila Pak Tubagus Dasep ya dari Ustadz Rukman. Semoga beliau dipanjangkan umurnya. Amin. Terima kasih. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.